Hop hop Yang, hop Yang, Yang, Yang hop Yang. Naon deui teh? Capek Yang mau minum aku teh kamu mah teu ngarti. Nya hayu dihareup. Ih, aku mah gemu yang dihareup. Kagok atuh sakedap deui eta bengkel dihareup tuh aya nu jualan cai. Ih, kamu mah mau aku pae meureun. Astagfirullahaladzim. Eta dihareup sekalian ka bengkel terus deket. Iya, tapi aku mah gak mau yang di situ ari kamu. Hayang di mana tuh? Mau di Alfamart, mau sekalian niis. Nya dihareup ge aya yang niis mah tempat ATM sekalian nah nya nak acis. Gak mau, sok aya nu gelo tidur. Heueuh, mah nya balik deui atuh Maya ari maneh lin tadi atuh bejana. Nah kamu nah tong gak nawarkeun. Ribetnya awewe. Mun hayang nginum tinggal ngomong, "Aa neng hayang nginum," gitu. Naon esena geura? Hulu ruksak maneh Maya. Ari geus kieu balik deui geura. Kamu udah gak sayang sama aku. Tuh, tuh, mulai, mulai. Kamu udah gak cinta sama aku. Idih, gak cinta cenah. Setelah aku ngadorong motor bali ditumpakan ku kamu nu beratna 40 kilo sama dengan 2 galoneun masih ngomong teu cinta. Ari kamu weureuh sayang, hah? Ngadang naon tadi isuk? Seru jantung kah? Mikir atuh mikir, kurang effort kumaha aku ka kamu teh, hah? Ya udah kewajiban cowok atau itu mah nanggung beban. Nyari beban di aya-aya kos kamu mah rungkad atuh sayang. Ya udah kalau kamu gak mau kebebananku aku mah kita putus. Bye. Hehe, gue hampang-hampang beureun ngadorong motor. Ih, kamu mah gitu dah. Dih, leuwih geura, lebay. Kop kayaknya culik dah. Ih, ama tuh ah, ih aing mah sieun ah. Naon balik deui cenah putus lin? Enggak. Ngambek cenah. Seuri atuh seuri. Tah kitu geulis nih. Kamu nah atuh dah. Ya maaf atuh maaf. Ayo tuh kamu mau ke apa kan? Gak usah ah, kamu bisa capek ngadorong. Yang di depan aja we. Eh bener ama masih kuat kan eh? Ayo. Bener ah, ih yang depan we. Nya tuh, hayu naik. Ayo. Denganmu semua ceria. Denganmu semua air mata menjadi tawa sukaria. Akankah kau